Bismillahirrahmanirrahim. Ada Rasul Khamsuna ari eta pelajaran ke-50 fi muhafadzati eta tetep dina ngaraksa ala sunnati kana megawe sunnat wa adabiha jeung tata kramana atawa adab-adabanana itu sunnah wa nahyi jeung larangan anil bid'ah tina pirang-pirang bid'ah. Kala parantos ngadawuh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala wa ma atakumur rasulu fahudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa ma jeung kana perkara eta anu geus ngadatangkeun kana eta ma kum karanjeun kabeh Rasul kang nyong Rasul kahutu maka kudu nyokot rajin kabeh kana eta mah wa ma jeung ari perkara nah anu geus ngalarang kangjeng Nabi kum karajan kabeh anu hutina migawe na eta mah fantahu maka kudu ngeureunkeun atawa pakang kudu ninggalkeun rajin kabeh kana eta mah. Wa qala sareng parantos kadawuh sallallahu taala Allah taala kul ing kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yu'allukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Kul ucapkeun ku anjeun ing kuntum lamun bukti aranjeun kabeh tuhibbuna eta mikaresep aranjeun kabeh Allah ka Allah fattabi'un mangka kudu nuturkeun aranjeun kabeh nika kami yuhbib tah bakal mika cintakum ka aranjeun kabeh salah Gusti Allah wa yakfir jeung bakal ngahampura Allah lakum pikeun aranjeun kabeh dunubakum kana pirang-pirang dosa aranjeun kabeh. Wa qala sareng parantos ngadawuh Ta'ala Allah Ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatul liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Laqad jaa laqad kana yakin nyata geus aya eta tetep lakum pikeun aranjeun kabeh fi rasulillahi di rasulullah naon uswatun tauladan hasanatun anu alus liman pikeun jalma kana anu bukti itu man yarju eta ngarep-ngarep itu man atawa percaya itu si man Allah ka Allah wal yaumul akhir jeung kana poe akhir. Wa qala sareng panantos ngadawuh Ta'ala Allah Ta'ala fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim haraja. Fala wa rabbik mangka sumpah demi pangeran anjeun la yu'minuna teh sah iman hiji jalma hatta yuhaqqimu sehingga yen narima hukum jalma-jalma kakak anjen pima dina perkara sajaro anu ngajadikeun parebutan itu mah bainahum antarana itu jalma-jalma sumalaya jidu tuluy henteu manggih itu jalma-jalma fi anfusihim dina hatena itu jalma-jalma harojan kana karupekan mimma nyatana tina perkara qadaita anu geus ngahukumkeun anjen wa yusalimu jeung pasrah itu jalma-jalma taslima kalawan pasrahnya an. Wa qala sareng parantos ngadawuh Ta'ala Allah Ta'ala inna ma kana qaulal mu'min idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkum bainahum inna ma kana pasina bukti naon qaulul mu'min ucapanana jalma nu mu'min idza du'u di mana-mana diajak itu mu'min ila Allahi kana taat ka Allah wa rasulihi jeung kana kautusan Allah liyahkum karena yen ngahukuman Allah lakudina bainahum antarana itu mu'minin ayyakulu naon ayyakulu sami'na yen ngomong itu mu'minin sami'na ngadangu abdi sadaya wa atona jeng turut abdi sadaya wa ulaika jeng ari itu mu'minin tehumeta ari itu mu'minin etal muflihuna pirang-pirang jalma nubarak jakabeh. Wa qala sareng parantos ngadawuh Ta'ala Allah Ta'ala fa in tanazatum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasul fa in tanazatum mangka di mana-mana ulah di mana-mana tu fa in tanazatum mangka lamun parebutan aranjeun kabeh fi syai'in dina hiji perkara faruddu mangka kudu ngabalikeun aranjeun kabeh kana eta syai' ila Allah ka Allah wa rasul jeung kautusan Allah in kuntum lamun bukti aranjeun kabeh tu minuna eta ngimankeun aranjeun kabeh billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir. Wa rawai juga sekali riwayatkan sa Sayyikhani Imam Bukhari Muslim Nabi Hurairah ta katambiti Imam Abi Hurairah radhiyallahu anhu ali Nabi katambiti Kangjeng Nabi sallallahu taala alaihi wasallam taala alaihi wasallam qala parantos ngadawuh Kangjeng Nabi dauni ma taroktukum dau kudu ninggalkeun aranjeun kabeh nika kami makana perkara taroktu anu geus ninggalkeun kami kum karanjeun kabeh innama ahlakaman innama ahlaka man pastina ari ruksakna hiji jalma kana ulah kita tu innama ahlaka pastina ruksak saman jalma kana anu bukti qablakum dina samemeh aranjeun kabeh naon kasratu sualihim loba tatanyana itu man waqtilafuhum jeung nyulayaanana itu man
ala anbiyaihim ka pirang-pirang nabina itu man faida nahaitu kum mangkali mana-mana ngalarang kami kum ka ranjen kabeh an saya dina hiji perkara fajatan ibu maka kudu ngajauhan ranjen kabeh. Allahu akbar kana eta se. Wa idza martu jeung di mana-mana merintah kami kum ka ranjen kabeh bi amrin kana hiji perkara fatu mangka kudu ngalakonan ranjen kabeh minhu kana eta amrin masta tontum salagina kaduga atawa sakuat narajin kabeh warawa jeung geus ngariwayatkeun Sal Bukhari wa Imam Bukhari an Abi Hurairah ta katam bi Imam Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta kala parantos ngadawuh Kangjeung Rasul kullu ummati yadkhulunal jannah hari sakabeh umat kami yadkhuluna eta bakal arasup itu umat al jannah ta kana surga illa man kajaba jalma ada anu muaba anu mumpang itu siman. Kila diucapkan wa mayyaba ya Rasulullah wa manyangita sahayaba numbung pang itu siman ya Rasulullah ya Rasulullah. Kala ngadawukang ya Rasul man ato'ani daholal jannah. Man sajal mana ato'anu turut itu siman nikah kami daholatah. Asub itu siman al jannah takana surga. Wa manyang sajal mana aso'anu nyulayana tawanu doraka itu siman nikah kami. Fakwad abah makanya tagis mumpang itu siman. Wallahu a'lamu bisawab.